Niatna bade ameng ka tempat anu pernah viral, ngide motong jalan tapi kalah kasasab. Hey hai, halo besti-besti semua, assalamualaikum, kumaha kabarna ye sarehat, mudah-mudahan sehat selalunya, amin. Ta besti kembali deui ka video kegiatan abi. Baturan abi ameng ka tempat anu pernah viral teh cenah. Di mana cenah eta teh besti? Nya sok pokona mah pantengin we nya, tonton dugi ka selesai. Oke lanjut, ta besti ieu teh basa ngadamel videona teh hari Senin. Pas kaparengan suami abi nuju libur. Ieu mah bener-bener ngadadak, da duka aya naon, ta duka aya angin naon, saur caroget. Hayu urang sarapan cenah di luar, ari sugan teh di luar teh di mana? Pek teh besti cenah suami abi teh hoyong rada niis da meureunannya kerja wae. Pokona mah ieu mah tempatna teh rada jauh we nya. Nya lumayan gitu. Ta besti samemeh nonton ieu tong hilapnya siapkeun heula opieun, kopi oge nya. Soalna video ieu teh rada panjang. Tapi bisi kesel, bisi hoream nontonna mangga we di skipnya. Atos nyiapkeun opieunana, mun atos hayu kita lanjut. Ta besti pokona mah alhamdulillah cuaca pagi ieu teh mendukung pisan nya. Ieu teh sekitaran jam 7:30 duka jam 7 hilap deui pokona mah entos lumayan panas geun tapi teu nanaon nya sabari moyan. Ta besti ieu teh caritana teh bade motong jalan cenah ameh rada deukeut. Ari abi mah hayu-hayu wae nya da teu apal teh. Jeung ka distrek ku ieu yeuh pemandanganana mani masyaallah seger pisan besti ieu teh. Masih seueur keneh nya nu hararejo pasawahan. Tapi da ningali dina Google Map mah aya tiasa ka dieu jalanana teh. Ta pas di dieu teh eureun heula da asa janggal cenah asa mani jauh-jauh teuing saur suami teh. Pek teh pas eureun teh nya we geuning besti bang belas teuing eta teh jalanana teh. Tah ku si Google Map na teh dituduhkeun ka perumahan ieu tapi kalah mentok geuningannya. Motak teh dia teh atos we uih deui. Jadina mah kanu rada tebih we ieu teh. Kanu jalur utama jalanna. Ta ieu besti tos tereh dugi. Tos aya nu terang ieu di mana? Ta jadi tempat ieu teh pernah viral pada masanya besti tapi ayeuna oge pami weekend mah sok rame wae cenah. Seueur anu sepedahan ka dieu teh. Orang Bandung mah pasti we nya terang ieu teh di mana. Cung di dieu anu kantos ka Cisema saha wae sok di komennya. Ta alhamdulillah besti tos dugi. Kusabab abi ka dituna hari Senin jadi di dieu teh tiiseun nya bestinya. Tapi dan teu tiiseun teuing nya eta oge aya we hiji 2 3 anu olahraga anu pengunjung kadinya. Panasaran cenah tah ka dieu heula kanu handap ieu ge da seueur warung nya. Mun hari Sabtu Minggu mah cenah ka dieu teh sok rame anu olahraga anu main sepeda. Oke lanjut, ta besti paingannya suami abi teh ngajakan ka dieu da geuningnya meuni enakeun kieu hararejo. Cuci mata teh meureunannya kusabab durasi videona panjang teuing. Jadina engke diteruskeun di next video. Hatur nuhun anu tos nonton dugi ka selesai, dadah.